Katuk. Lakon. Kebarahan. Atas rumah eta. Kurang kilo. Kosongkan beteng. Esok geus ngaseuh. Heeh. Sayur kemang gedang. Gedang naon? Kemang gedang. Kemang gedang. Sayur make teri. Oh, make teri. Make teri. Wah, carangkar untah mah asup wae. Ya. Buatkan kemari yang ini. Nah, siap-siap wae. Make peuteuy weh peuteuy nanya mang. Bu Haji mah bager, soleh. Bager tamat di kotaknya tadi. Bager. Ah. Gua serius deh. Kayak kupenya kampungnya. Lebih. 4 bulan. Ini enggak tuh beranan. Aku serangan. Kayak aya bandak. Aya baru. Lah aya bakal arena. Tak isi bapake tara ieu, tara pati sare. Anggur itu. Mau buat pesaminya. Dina setahun. Masakan Tom? Hayam nak ngeus Bu Haji mah, ayeuna sayurna tuh. Unggal poe ngaonna ge Bu Haji mah. Alhamdulillah. Bu Haji duana di dieu. Ah. Yang satu itu. Mangga sabar hiji. Anu ngana teh mangga. Bisa teh ge. Aye ku 4 kilo aya ieu. Wow, the internet.